hiji syahadat. Ari syahadat teh ngahijikeun adat. Nu hiji bengal, nu hiji pendiam, nu hiji eta teh tah ku adat teh syahadat dihijikeun dibeungkeun. Urang teh tapal bahdinya ayeuna dimisilkeun tong boroni ngurus batur, ngurus diri sorangan ngan can baris. Di rumah tangga cerai, ekonomi susah ku zaman ayeuna. Sok. Bener. Ai sorangan mah teu hayang dari barat pemain bola, kajian penonton we sorangan mah. Gitu, ayeuna nya dimisilkeun di hiji kampung, nu rumah tangga cerai, ajenganna butut. Doana teu manjur pan embung. Doana teu diijabah embung dikitukeun. Gitu dimisilkeun. Nah, diri barat jadi lurah, gerakan teh eueuh. Lurah teh cenah teu metu. Pan lurah di salah nama. Model gerakan teu kumpul. Gitu. Jadi ai sorangan mah kitu can ieu can waktuna. Jadi sumana abdi mah kahiji dina produk tahu, kadua dina mobil, ayeuna ngojek gitu perjalanan abdi mah henteu istilahna anu gitulah. Modok gitu. Model ngurus masjid kan teh. Ayeuna masjid ulah dipake perusahaan di kampung. Ku ajengan boh ku ieu naon maksud perusahaan? Masjid ruksak ngurus, nah ari duitnya dicarakal. Itu maksudnya nama buarala itu iya. Model di masjid abdi khususnya. Di Al-Muhajirin. Nah giliran aya musibah abdi nu turun cek kasarna. Masjid barala abdi. Nah giliran nu nyarakal duit. Teu ibur gitu tak eta teh. Istilah nama ieu masuk dijauhan. Kadang hari sholat mah eta mah patokan. Patokan teh khusyuk. As-sholatu imadu de sholat yang agama. Jadi Mang Samsa melak cau moal mungkin jadi buah heula pasti tangkal. Si tangkal teh akar. Sok ayeuna ulah waka jauh-jauh Mang Samsa mengabandingkan antara khusyuk sholat jeung pepelakan perimbangkeunna ayeuna nyeun bonsai. Gitu mun ilmu teh mah. Antara khusyukna sholat jeung urang melak bonsai, lamun bonsai alus jadi tah lamun dibandingkeun kadinya ulah waka jauh-jauh nu disebut bonsai. Mah tina masalah jang perijikan urang. Nu aya na diri urang supaya bersih tadi jakatan, infak, sodako. Gitu ngaranna teh mersihan awak, ai jakat Mang Samsa. Dimisilkeun Mang Samsa jakat ku artos 25.000. Terus beas 2,5 kilo eta teh lain dimisilkeun jadi dideheuskeun ai ku ajengan mah di mun seperti anu ka abah ek nyokot milik hakna, ek milik nyokot milik anjeunna. Jadi dimisilkeun Mang Samsa bin bapak saha, bin emak saha. Eta teh kadunyaan teh di dinya cicingna teh. Lain kudu urang ka Gunung Koromong guguru ka tiap ajenganna nanyakeun dunya. Dunya mah diindung bapak urang. Sorga di telapak kaki ibu. Anu disebut warisan. Si kari bisa ngelola na warisan boh gede boh leutik eta teh naon da dunya. Puasa mah ngalatih diri kenah ngacabaran hawa nafsu. Urang niat ek ngamuk da ku puasa turun. Urang teh jadi puaskeun rasa kebengelan, kasombongan, kaangkuhan ngobrol teh. Da ku la ilaha illallah mah eueuh jang ngobrol. Lain abdi sosokan. Enggak tuh. Ngobrol lain-lain, ngobrol kumaha, lain-lain bari ngobrol hese mah. Dimisilkeunna ayeuna ngobrol. Urang kan percuma teu asup hasil mun hasil teh mah tapi urang dimisilkeun ngaji Yasin atawa la ilaha illallah eta mah pan geus
asma Allah nu dibacaosna bos gitu. Lamun orang dina tentang makda ujung-ujungnya nama kabeh gen jalma mana yang ngandunya ekonomi ai kudu dineskeun. Ayeuna mah samsa ajengan ku abdinya punten karena Allah mah daek diulang, tapi mun karena amplop secara langsung abdi ngobrol ulah punten supaya kebuka gitu. Mang geus ieu ngaji tutup heula mang guys, tutup heula. Bang jauh hese karena kayak kita Haji hiji deui munggah haji, kumaha munggah haji. hari haji kahiji deui urang lamun cekasarna hayang panjang umur hayang babari milik ngamangpaatkeun rezeki ka Mekah. Jadi ngalebur dosa kembali ke fitrah kena roh suci kembali orang seperti orok deui gitu kan. Eta teh kudu dirobah adat teh balik ke Mekah teh ulah balik ke Mekah adat ka jalma padu beleduk anu 50 juta bukti ka Mekah. Seandainya gitu lamun ngabahas haji eta teh sabenerna memang sa indit ka Mekah teh nya model ka Jabar Nur ka Gunung Uhud ngurilingan Ka'bah tah eta teh keur perjalanan urang hirup keur ngagiling dosa da kula ilaha illallah gen tergantung urang bisa ilmuna. Maksud bisa ilmu mah ayeuna la ilaha illallah disebut hayang duit jeun ATM atau dijieun motor atau gilingan mesin. Nah eta teh seolah-olah eta jang nganyingkirkeun dina ieu ka teu asana teh gitu.